Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng enjing pamirsa sadayana. Alhamdulillah dina danget ayeuna simkuring tiasa patepung lawung kangge ngabagi warta kabalarea. Tepang deui sareng simkuring Melan Melani dina program Wartat Sunda aya sabaraha warta nu bede didugikeun ka pamirsa. Pemirsa, konten kreator Gunawan Setbor jeung rekana Ahmad Supendi, Jawa Barat anu viral di media sosial ditangkap polisi. Konten kreator nu gaduh jaket khas ayam patut diciduk petugas kusabab ngapromosikeun judi online. Ngaliwatan akun media sosialna Gunawan alias Gunawan Setbor jeung timna nyaeta warga Kampung Margasari, Desa Bojong Kembar, Kabupaten Sukabumi ngalakukan joget bebarengan. Salila siaran langsung. Joget bebarengan ieu dilakukan Gunawan Setbor jeung warga sejenna pikeun minta gift alias saweran secara online. Dinten Senin 4 November 2024, anehna sanajan dibere penjara, yanana masih joget Setbor atawa joget patuh hayam. Selkahan anu nyaksian eta lampah joget kahibur jeung seri nyaring. Pamirsa mungsa kitu nu tiasa dipikahatur mangrupi informasi dinten ayeuna ti simkuring Melan Melani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.